Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangeng mancomania baraya kisadaya di mana wae ayana. Sapertos biasa urang ngariung deunya di channel Tepas Sunda naraskeun hanca dongeng anu katunda dina jejer lalakon Gandrung Sukma Sanjaya. Ye dongeng teh reka ana wadadang hati Bandung ayeuna tos dugi bagian ka 115. Kumaha lalakon Sanjay Satrasna urang Bandungan wae sasarengan. Aya Bisarwiti anu kaleresan dongkap kapalih dieu nya ka studio nuju aya ye digigireun aki. Kumaha Ibi Damang? Alhamdulillah aki jajag wae ari awak mah ieu teh ngan ieu ye. Kantong ring ieu teh aki cik tulungan atuh ngeclok heula ieu keur modal modal dagang. Iya panan kukurilingan wae unggal poe ge dagang wae meureun gede batina. Ih apanan pokona mah kudu dicaritakeun mah panjang. Puguh ieu loba ka dihutang da cenah boga lakon aki mah bararoke tara dibere kasbon cenah. Heuh deuh pohara dagang teh cape hungkul kukulibekan ka ditu ka dieu bari jeung pajauh-jauh ah pokona mah ripuh. Be tuluy kumaha tuh rek eureun dagang teh nyamoal atuh ari eureun kumaha atuh da kudu barang dahar ki kudu itu di boga anak kapan dua ibi teh lalitik keneh nya hiji manggis gede rada umuran ayam meureun 12 tahun mah kitu anu hiji deui mah kan masih 4 tahun nyari bapana ka mana kitu apanan salaki ece teh salaki ibinya apanan maot ai aki kumaha ieu teh menya teu apal. Oh nyanya kilam si janteanya nya akan gering ABC harita teh TBC meureun lain ABC ah nyanya kitu heuh pokona mah kitu we lah eta batuk wae ngokoy heuh TBC nyangke lah di modalan deui atuh ke ngadongeng heula ki nanya nyiar heula dolarna yeuh sugan we teh disarekipan iklanna kan lumayan keribi. Heeh, geura pamiarasa sing balalageurnya. Da karunya ka Ibi heeh keur modal geura. Tong disegipan iklanna. Hatur nuhun nya. Urang ngamparkeun deui sama kabuitanana atuh parsamakna sor awugna kaleresan Bisarwiti nyana kaug. Mangga ah kaparayun sadayana. Prung ah. Sanjaya, Dewa Racun, jeung Jurig Laut terus ngalengkah mapai terowongan. Menang sapanyepahan kolot mah di luar anak tapi katungtung terowongan. Ditungtung terowongan teh terowongan jadi nyabang dua kebelah kenca jeung kebelah katuhu. Sanjaya, Dewa Racun, jeung Jurig Laut tengerinkan lengkah nah di luar anak ngerasa bingung kudu neruskeun lalampahan kabelah mana naha ka kenca atawa kabelah katuhu. Dewa Racun jeung Jurig Laut melong ka Sanjaya kawas anu menta tinimbangan kudu ka mana maranehna nuluykeun lalampahan. Sanjaya luak liuk nempuan dua terowongan di belah kenca jeung di belah katuhu. Di terowongan belah kenca katempo aya cahaya koneng guguri lapan. Kulap kelipnya ngantung-tung terowongan belah kenca
Sedangkan di belah katuhu aya cahaya bodas anu katempo ditungtung terowongan. Urang teh kukudu milih ieu teh salah sahiji anu aya jalan kaluar bikin urang. Nah ka kencah atawa ka katuhu? Tanya Dewa Racun. Higana kadua terowongan teh tempat penyimpanan harta karun. Lamun bener ieu terowongan tempat nyimpen harta karun anu belah kenca anu cahayana koneng, pasti tadi tempat nyimpena tumpukan emas. Anu belah kencana belah katuhuna anu cahayana bodas, pasti tempat nyimpen tumpukan perak. Cek jurig laut. Lamun sangkaanan jendua nana salah kumaha? Cek Sanjaya. Nyati wa surang kabehan. Walan jurig laut kawas nu penggas pangharepan. Tiluanana ting haruleng deui bingung ku pilampaheun. Kieu we atuh, kadenge Sanjaya nyarita. Kumaha lamun urang ngeunteung tina kalakuan urang pribadi? Tuluy dijieun patokan. Lamun urang ngalakukeun kasalahan atawa nyieun kagorengan, sok disebutna teh nyokot jalan nyimpang atawa jalan ngenca. Sabalikna lamun urang nyieun kahadean, sok disebut jalan ngatuhu. Urang boga weh urang oge dina kahirupan teh remen ngamulyakeun leungeun belah katuhu. Contona bae ngahormatan ka batur, nyalaman batur, narima pamere batur, oge mere ka batur, pasti ngagunakeun leungeun katuhu. Sabab leungeun katuhu teh ngalambangkeun kahadean atawa panghormatan dibandingkeun leungeun kenca. Tah kumaha lamun urang teh nyokot torowongan belah katuhu bae minangka panghormatan atawa lambang kahadean? Tapi lamun sangkaan anjeun salah kumaha? Tanya jurig laut. Nyati was urang kabehan. Walon Sanjaya nurutan jawabana jurig laut tadi. Urang teh kabehan bisa bae ngalakukeun kasalahan sasarta bae. Ulah kana heureun heula atuh. Engke bisa witi mah lilakeun euy. Bajigur ya bajigur. Ulah ka mana karep, ulah heureuy keur serius kamina. Bakal cilaka. Tapi leuwih hade cilaka. Da bari ngambah jalan belah katuhu. Anu ngalambangkeun kahadean. Nah daripada urang cilaka, wah bari ngambah jalan bebelah kenca. Anu ngalambangkeun kejahatan. Ceuk Dewa Racun. Caritaanna Dewa Racun teh kata kahartieun pisan ku Sanjaya jeung jurig laut. Anu antuk nama hate tiluanana teh teteg sarta mutuskeun rek milih jalan kabelah katuhu. Tiluanana leumpang deui mapai terowongan belah katuhu. Terowongan beuki karasa caang ku cahaya bodas ditungtung terowongan. Dewa Racun pirasatna ngarasakeun aya jalma anu ngalebat di satukangeunana. Dewa Racun ngalieu ka tukang tapi di tukang teh teu katempo naon-naon. Cahaya koneng anu tadi nyorot ge ti terowongan belah kenca geus pareum teu katempo deui. Sigana mah ieu terowongan teh aya anu ngeusian. Aya jalma anu mareuman cahaya koneng di terowongan tukangan urang. Dewa Racun ngagerendeng sorangan. Sanjaya jeung jurig laut ngadenge kana caritaan Dewa Racun. Nah, ngan bae duanana teu nyarita, ukur ngalieu ka arah tukang torowongan. Bener bae, cahaya koneng teh geus teu katempo.
Tepati lila tiluanana anjog ka hiji rohangan buleud anu lega kacida. Lalangit eta rohangan teluhur sarta aya liang anu tembus ka arah luhur. Cahaya panon poe teh asup ka eta rohangan ngaliwatan lalangit anu bolong. Di sakuriling rohangan aya 11 panto terowongan, 12 meureun jeung terowongan urut datangna sanjaya sabatur-batur. Di tengah-tengah rohangan aya umpakan tilu marmer buleud warna bodas anu rubakna dua tumbak. Cahaya panon poe anu asup teh mantul kana eta batu marmer, jadi bisa nyangan ka rohangan anu sakitu legana. "Ya rohangan teh rohangan paranti naonnya?" tanya jurig laut. "Siga nama paranti riungan ya teh, atawa paranti ngelatih ilmu kanuragan. Walon sanjaya. Tuh tingali bae tuh. Di tiap luhureun panto terowongan aya obor anu pareum. Hartina eta obor teh bakal dihurungkeun lamun wancina peuting datang. Hati-hati. Sanunya ho ieu rohangan pinuh ku jebakan maut. Anu dipasang ku jalma anu maling pedang kuring sarta nutup lawang guha ku batu gaib." Jurig laut ngalengkah ka tengah rohangan. Manehna rek naek kana umpakan marmer buleud warna bodas. Sanjaya gancang ngudag leungeuna nahan tak-tak jurig laut. "Kade jurig laut, hati-hati. Bisi aya jebakan maut," cek Sanjaya. "Tenang Sanjaya, kuring mah geus biasa ka tempat-tempat samodel kieu teh." Walon jurig laut, kawasan ombung diremehkeun. Jurig laut terus nincak umpakan batu marmer pangluhurna di tengah nate aya titik warna beureum. Jurig laut mareuman heula obor sabab kaayaan cang pisan. Saterusna manehna ngaluarkeun yoyona. Yoyo diheumbatkeun kana titik beureum di tengah-tengah batu marmer. Siut, wer, trak, trak, cenah. Sanggeus ditunggu sakedeung, eueuh kajadian naon-naon. Jurig laut ngalengkah deui ka tengah-tengah batu marmer. Tapi kakara kedua sukuna napak dina titik warna beureum, ngadadak aya tumbak anu ngeblesat ti arah belah kenca nuju kana awakna jurig laut. Plesur, wus. Jurig laut masih sempat ningali datangna tumbak, manehna gancang ngelabuhkeun awakna rata jeung batu marmer. Tumbak liwat di saluhureun badana jurig laut. Saterusna tumbak ngahanca kana tembok rohangan. Sorana ngeblendrang tarik. Tembok rohangan teu cecel bocel, teu rusak. Kitu oge tumbak, teu potong atawa sompal seseukeutna tumbak teh ragrag ngeblendrang kana ubin batu. Dewa Racun langsung meriksa terowongan di belah kenca. Manehna masang pangrunguna anu seukeut. Tapi Dewa Racun teu ngadenge aya suara napas sejen di jero terowongan atau di jero rohangan. Keur kitu, aya suara anu ngahiung ti satukangeun jurig laut. Aya piringan wajah bodas anu sisina sareukeut ka wasragaji muter tarik beri nyamber ka arah jurig laut. "Awas!" Sanjaya ngagero. Jurig laut teu sempat ningali kana piringan wajah anu datang di tukang. Anu nyamber ka arah dirina tapi jurig laut teh ningali kana arah panona Sanjaya anu neuteup ka satukangeunana. Gancang jurig laut ngalabuhkeun deui badana ka arah handap. Bledug, sirahna rada tidagor sabab teu ngawahan deui. Piringan wajah seukeut teu liwat di saluhureun badana. Tapi piringan wajah teh jadi nyamber ka arah Sanjaya. Sanjaya gancang ngadorong gendampa leungeun kencana, angin tarik nahan datangna piringan wajah. Yuk, wut, teb. Piringan wajah teh mental ka arah tukang tuluy ragrag kana ubin batu. Sanjaya gancang mariksa piringan wajah bodas sedengken Dewa Racun gancang mariksa terowongan di satukangeun jurig laut. Di mana bieut piringan wajah teh nyamber ti arah dinya. Tapi weleh, sakitu diperiksa ge eueuh naon-naon jeung eueuh sasaha. Jurig laut masih nangtung di tengah-tengah rohangan. Sanjaya jeung Dewa Racun nangtung di hareupeunana.
Dina kayaan kitu ngadadak blek kayaan jadi poek mongkleng. Kawas aya anu nutupan lelangit rohangana. Sanjaya, Sanjaya, di mana anjeun Sanjaya? Cek jurig laut gegeruan, tapi teu kadenge suara Sanjaya nembalan. Sanjaya, di mana anjeun Sanjaya? Jurig laut gegeruan deui. Sanjaya ngahajan teu nembalan supaya posisina teu kanyahoan ku batur lamun aya jalma anu datang ngahajarek delaka. Kitu oge Dewa Racun manehna boga pamikiran anu sarua jeung Sanjaya. Matakna Dewa Racun oge jempe. Jurig laut teu wani loba gerak. Manehna sieun bisi aya tumbak atawa pakarang sejena anu ngadadak narajang ka dirina. Tapi ngadadak brai kayaan jadi caang deui. Hate jurig laut ngemplong sabab Sanjaya jeung Dewa Racun masih aya di hareupeunana. Tapi Sanjaya jeung Dewa Racun paromana katempor reuwas jeung regeng. Jurig laut jadi heran. Manehna gancang malik ka tukang sabab ningali Sanjaya jeung Dewa Racun teh mencrong ka satukangeunana. Barang malik jurig laut ngarenja geureuwas panona nu rubak molotot bahamna calangap beungeut napias. Ka tua. Siluman tujuh nyawa. Kadenge Dewa Racun oge nyarita. Sanjaya nu kakarak nempo eta jalma neuteup seukeut ka jalma nu nangtung di satukangan jurig laut. Di satukangan jurig laut teh dina jarak ukur tilu lengkah nangtung saurang jalma make jubah hideung anu aya tiungan atawa kurudung kana sirahna. Dina jubah palebah dada kencana aya gambar tangkorak jeung mahkota warna bodas. Eta jalma kulit beungeutna pias bodas kawas mayit. Bibirna biru kongkolak panona hideung. Nempo dina rupa beungeutna eta jalma teh masih jajaka ngora. Tapi kabeh nu aya di dinya ge apal lamun siluman tujuh nyawa umurna geus 215 taun. Leungeun katuhuna nyekelan tumbak anu seseukeutna melengkung kawas arit. Ieu pakarang anu katelahna pusaka tumbak malaikat maut andalanana siluman tujuh nyawa. Jurig laut, anjeun kudu modar di leungeun kaula. Kadenge siluman tujuh nyawa nyarita. Tapi kadua, kuring geus teu boga niat pikeun nandah sakatua sarta teu boga niat ngarebut kakawasaan katua. Oleun jurig laut bari katempo ngadegdeg bakat kusieun. Anjeun tetep kudu modar sabab dosa jeung kasalahan anjeun geus kacidalobana. Hayo tarung ngalawan kaula supaya anjeun modar dina kaadilan. Cek siluman tujuh nyawa. Jurig laut rada kerung sabab tara biasana siluman tujuh nyawa anu kawentar licik jeung telenges make nyarita kaadilan sagala rupa. Tapi rasa heranna jurig laut teh kalindih kurasa sieuna. Adua, kuring mah lain tandingan gatua. Kuring mah teu boga ilmu anu luhur. Lamun gatua rek ajak tarung lawan wae tuh jawara pedang dewa. Sabab kuring ayeuna mah jadi palayana jawara pedang dewa. Ulah nembleuhkeun kasalahan ka batur. Hayo lawan kaula jurig laut. Nu dicaritakeun jurig laut memang bener. Manehna geus babalik pikir. Manehna ayeuna milu jeung kuring. Sanjaya anu ngawalon. Siluman tujuh nyawa malik ka arah Sanjaya. Kaula teu boga urusan jeung anjeun. Urusan kaula mah jeung jurig laut. Anjeun teu kudu milu campur. Siluman tujuh nyawa ngangkat tumbakna rek narajang ka jurig laut. Dewa Racun gancang mentang jamparingna tapi Sanjaya mere isarah ku leungeuna sanggan Dewa Racun ulah narajang heula. Pok Sanjaya nyarita. Kuring boga urusan jeung anjeun. Siluman tujuh nyawa malik deui ka Sanjaya. Urusan naon maksud anjeun teh? Urusan ngeunaan pedang kuring. Di dieu teh eueuh deui jalma salian urang opatan. Pasti anjeun anu geus nyokot pedang kuring sarta geus nutup lawang guha ku batu gede.
Eta mah lain kesalahan kaula, kesalahan anjeun sorangan anu taledor sarta henteu hati-hati. Teu bisa anjeun anu geus nyirep kami tiluan sanggan kami sare tibra. Heh, lamun anjeun ngerasa jago sarta pantas pikeun ngalawan kaula, coba tah angkat tombak kaula. Lamun anjeun sanggup ngangkat tombak kaula, kaula kakarak rek narima anjeun pikeun ngalawan kaula. Sanggap, beres nyarita, siluman tujuh nyawa teh langsung ngalungkeun tumbak malaikat maut ka arah Sanjaya. Sanjaya rikat nyanggap tumbak ku dua leungeuna. Tapi Sanjaya kacida ruasna, sabab tumbak teh si horeng berat kacida. Awak Sanjaya tepi ka ngarempeyek tuluy labuh nanggarak bengkang sawaktu nyanggap tumbak anu dialungkeun ku siluman tujuh nyawa. Tumbak masih ditahan ku dua leungeun. Malang dina dadana Sanjaya. Sanjaya ngerahkeun sakabeh tenaga jerona pikeun ngangkat eta tumbak sangkan teu nindih kana dadana. Tapi tumbak henteu kaangkat. Sanjaya ngerahkeun hawa geni salju kana dua leungeuna tapi tetep tumbak teh henteu kaangkat. Tumbak karasana ku Sanjaya kawas hiji pasir gede anu nindihan ka dirina. Mana pangabisa anjeun teh ngangkat tumbak kaula bae anjeun teu mampu. Komo lamun ngalawan kaula, ceuk siluman tujuh nyawa. Jurig laut mah tita tadi kerung nyaksian kalakuana siluman tujuh nyawa, sabab lamun siluman tujuh nyawa rek ngukur ilmu musuhna. Lain kitu carana teh, biasana manita anak buahna kawas doma jeung damu. Tindakan ngemalangkeun pusakana sorangan kanu jadi musuh nyaeta tindakan untung-untungan. Migan bakarang pusaka malaikat maut kanu jadi musuh teh, sabab lamun tepi ka musuh bisa ngangkat eta tumbak, justru siluman tujuh nyawa anu bakal cilaka sarta kaleungitan pusakana sorangan. Sanjaya geus katempo ngoprot kesang, dewa racun gancang ngarahkeun jamparing nakara siluman tujuh nyawa. Gancang, bebaskan sobat kuring. Namun itu, jamparing bakal namatkan riwayat anjeun. Siluman tujuh nyawa netep seket ka dewa racun. Bibirna kunyam-kunyam. Ngadadak, dewa racun awakna meclang ka tukang. Gondewa jeung jamparingna lepas tina ceklanana. Dewa racun rek hudang tapi dua sukuna karasa lumpuh. Teu bisa pikeun digerakeun. Dewa racun kapaksa ngorondang pikeun nyokot gondewa jeung jamparingna. Jamparing dipentang deui ka arah siluman tujuh nyawa tapi sawaktu dewa racun neuteup kana panona siluman tujuh nyawa. Ngadadak dua leungeuna ngulapes lumpuh, jamparing jeung gondewana ragrag kana ubin batu. Dewa racun geus teu walakaya, geus teu bisa hudang-hudang acan. Kari jurig laut anu nangtung ajeg. Kapaksa aing kudu ngalawan siluman tujuh nyawa sorangan yo. Daripada aing modar tepuguh mending ngalawan heula. Gerentes jurig laut. Hayo maju jurig laut, lawan kaula. Cek siluman tujuh nyawa bari malik ka jurig laut. Jurig laut ngayunkeun yoyona ngarah kana dadana siluman tujuh nyawa. Sirwut. Tapi siut urdeb, yoyo teh tenepi. Dua jengkal tina dadana siluman tujuh nyawa eureun. Yoyo eureun kawas anu nembrag kana tameng gaib anu henteu katempo. Siluman tujuh nyawa dorongkeun dampal leungeuna ka hareup. Wus, saranggeum angin tiis kacidangan dius ka arah jurig laut. Jurig laut salto ka tukang tuluy ngagiwar ka belah kenca. Sawaktu manehna rek ngayunkeun deui yoyona, siluman tujuh nyawa kaburu ngadorongkeun dampal leungeun kencana
Hiuk wut beledak. Aduh. Bru. Curig laut awakna meceleng. Tonggongna nembrakana tembok batu. Curig laut muringis manehna nahan kanyeri. Tonggongna jeng dadana asa pasiksa. Sanjaya anu harita di bebergeg nahan tumbak kusakabeh kekuatanana teka haja ningali cincin bodas dina ramona. Cincin pusaka manik inten pamere Dewi Asmara anu harita dipasrahkeun ku Batari Ayu kana dirina. Harita dua lengan Sanjaya keur dialiran ku tenaga jero sabab gernahan beratna tumbak. Otomatis cincin pusaka manik inten oge geus dialiran ku tenaga jerona. Sanjaya lalaunan ngerahkeun cincin manik inten teh ka arah tonggong siluman tujuh nyawa. Berasat! Aya sinar bodas anu ngabarasa tina cincin manik inten ngarah kana tonggong siluman tujuh nyawa. Siluman tujuh nyawa ngarasakeun aya hawa panas anu nebak kana tonggongna. Manehna langsung ngakerentel ka handap, pus bledag! Tembok batu anu kahanca ku sinar bodas. Tembok teh bolong mani jero sarta ngeluntkeun haseup hideung. Sawaktu siluman tujuh nyawa nyingkahan seranganna Sanjaya. Sanjaya ngarasakeun tumbak teh ngurangan beratna. Gancang Sanjaya ngawatek sayu ti angin sarta ditempelkeun kana tumbak. Tumbak jadi hampang kacida kawas kapas malah mahayangeun hiber. Lamun teh dicekal pageuh ku Sanjaya mah. Sanjaya nguniang hudang. Hampura kuring ngabongohan anjeun, tapi kuring ngapaksa sabab anjeun rek nandas sabatur kuring. Yeuh, tumbak geus kaangkat ku kuring. Tah, ku kuring dipulangkeun. Blower. Tumbak teh dialungkeun ku Sanjaya ka arah siluman tujuh nyawa. Siluman tujuh nyawa nyanggap tumbak ku dua leungeuna, tapi ngadadak tumbak teh hiber ka luhur. Awak siluman tujuh nyawa ngalayang milu kaangkat ka luhur. Tumbak jeung awakna siluman tujuh nyawa kakalayangan di lalangit rohangan anu luhurna aya kana 20 tumbakna. Dina kayan kitu, di torowongan belah katuhu Norojo, saurang awewe tengah tubuh di samping jangkung di kabaya beureum. Leungeun kencana ngelek boboko sedangkan leungeun katuhuna nyekelan nyiru di luhur sirahna. Eleh, nuju sirkus atau napi naon ya teh manira rame kieu geuning. Iye, nu kasep nu garagah sok atau jarajan heula tah ibitah karek dimodalan ku si Aki. Tah nyanak awuk, dah nyanak bandros, nyanak pokona mah seueur tah. Putri noong, tah putri malu. Dedeh aya putri malu sagala rupanya jukut eta mah. Tah aya sagala rupa aya klepon aya pokona mah ieu mah katuangan tradisional sadayana jajanan sehat pokona ibi mah sok mangga suranil tah sok amis kareueut pokona mah moal ku ciwa pohara pamirsa bisa ruwiti tos norojol waktos natuh janten sepnya urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu heula mugia wae sanaos basa jantung yang akhir tiasa jantan pang lipur kalbu pang mabrahkan amanah pang repeh kena hantai ubar ngebang melerkan segala kapusing kasono ka melangnya deh pokoknya nama bari ngopi bari ngeleut bari ngadang kendong yang Sunda hapunten bilih kirang rawasin suan tenanya pemargi akina rada biasa rada balideg margi kemit waepannya naon teh begadang wae ngantosan mertua mugia enggal jag-jag pisannya sakedik deui panginten tos ieu ge tos tos rada jag-jag hatur nuhun pinuh ati sadayana hatur nuhun pisan mugia wae sadayana tetep dipaparinan kasehatan kasinugrahan oge kawilujengan nya teu kirang naon-naon urang absen heula anu kamari tos hadir di bagian 114 aya saha wae urang buka. Aya saha wae nu parantos hadir urang absen heula nya. Aya
Kang Padilah Muhammad, das Kang Pandawa Ponselnya, Kang Joni Sutisna, amin atur nuhun pidoana. Cilok ba di Curug Muria Jaya Majalengka. Kang Yana Suryana, ge atur nuhun ka ti Cibaduyutnya. Kang Uus Yudhistira, das Andrian Paturohman, atur nuhun. Tehir Maramawati, Kang Anjar Wibawa, Kang Edi Kanta, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin, atur nuhun. Kang Agus Setiawan alias Bah Agusti Jati Handap, atur nuhun. Maluya dongeng Sunda. Kang Jam-Jam Nur Jaman, oginya, waalaikumsalam. Amin, atur nuhun pidoana. Kang Data Sumitra, amin, amin, atur nuhun pidoana. Teteh Nuraini Silpina Dewi, Teh Inji, Kang Aden Jalu, Kang Asep Saipuloh di Cimahi, Kang Ade Soekarno di Bandung, Teh Sri Astuti, oge atur nuhun. Nyabajigur cenah rencang na abdi masak dapur, bari ngadongeng, bari ngadangukeun dongeng. Teh Wiwin Wiwin, atur nuhun ki sami-sami. Atur nuhun Teh Wiwin. Kang Tajudin Piji, oge atur nuhun. Nah, saya Ambu Erntin Kartini di Bandung, Kang Ade Goler. Kang Ade Goler di Cibarusa Sindang Mulia Indahnya, Tang Dani Sujata, oke, atur nuhun. Rojongan anaknya, Kang Dani Sujata, atur nuhun, amin. Kang Hendi Rustandi, oke, amin, amin, atur nuhun. Pido anak, Kang Haikal Dede di Purwakarta, oke, atur nuhun. Amin. Teteh Esther Adelit, oke, amin, atur nuhun. Kang Ade Mulyono, oke. Sami di Master Cimahi, Teteh Rokaya, Teteh Elhatman 143, atur nuhun. Kang Men Cilengsi, Kang Etobli di Pasuruan, Kang Dudi Wiguna, Kang Ali Alun Bantar Gebang, Teteh Hanita Parela Nutra Salik dina jojodognya, Kang Asep Saipuloh di Cimahinya, Kang Topik Abadi di Kircona, amin ya robbal alamin. Kang Agus Sudrajat di Bandung, terus Kang Wawan Setiawan di Dubai Emirat Arabna, atur nuhun, amin, amin ya robbal alamin. Kang Prabu Arjuna, Kang Agus Somandri, Teteh Linda Imut, Kang Agus Ruhiat, Teteh Intan Ramadhani, Japri Anwar, Kang Japri di Cianjurnya, atur nuhun. Teteh Tami Maliha, Ciamisna, Kang Undaka Panyawangan, amin, amin ya robbal alamin. Atur nuhun pidoana Kang di Jakarta. Mama Handri Maulana Karawang, alhamdulillah hadir teras. Pedang Dewa na Sanjaya Leungit kumaha ki siga nama dipauk ku Bisarwiti eta teh. Kang Setia Budi bari ngopdo drasnya dangukeun dongeng Teteh Yulinda Belia oge Pais Kanar Tangerang. Kang Agus Liga Laksana di ujung berungna hatur nuhun. Amin amin hatur nuhun pidoana. Kang Didin Darmawan oge Nyi Iteung ti Bekasina. Kang Asep Suherman hatur nuhun amin amin ti Bekasi hatur nuhun pidoana. Bapak Wasiman oge hatur nuhun. Amin ya robbal alamin. Kang Nugraha Bewok di Serangna, amin amin ya robbal alamin. Atur nuhun pidoana ti sadayananya. Aya Surya Udud, Kang Brata Teanya di Kang Sena Edi di Tangerang di Sumedang. Kang Suwardi di Suwardi di Cianjur, atur nuhun. Kang Ujang Munawar, atur nuhun. Ka Teteh Eli Herliana di Karawangna hatur nuhun parantos mancuat ras amin amin pidoana hatur nuhun. Kang Jaya Sumberna oge okay, kitu hatur nuhun pisan pidoana. Ayah Carga oge okay, hatur nuhun pisan. Kang Imar Pising asalamualaikum waalaikumsalam hatur nuhun. Kang Kang Rahmat Hidayat oge okay, hatur nuhun amin. Kang Din Baharudin oge okay, sami sami-saminya. Kang Wartono Sanukri Tiriau amin ya robbal alamin. Kang Anang Brahma, oge hatur nuhun pisannya, amin ya robbal alamin. Kang Nana Es, waalaikumsalam, sauna mugi daramang, carehat, karyat sareng paranjang yuswa sadayana, amin. Kang Dimas RRK, assalamualaikum waalaikumsalam, mulai jengungi sumuhun. Kang Edi Jun, oge, hadir, salam ke sadayana. Kang Tata Rusmana, Kang Ajat Munajat, terus Om Kos, Siker Kop Natria, Kang Komarde, waalaikumsalam, rampes, amin ya robbal alamin. Kang Gus Nagiri Kapura Sumedang Sampurasun Gus Nagiri Kapura alias Arjuna Inger Irengnya di Bungur Sari Purwakarta atur nuhun amin. Kang Deni Cibatu oge Opang Satria Teanya rampes Kang atur nuhun.
yang para demit wah oge amin ya robbal alamin. Kang Reja Ali Rahman di Sukabumi teh hatur nuhun, Rizki Pariasi teh hatur nuhun. Cucu oge teh Ciamis Cihaur Beuti hadir hatur nuhun, Teh Lela Sukaisi di Bandung nah hatur nuhun, amin amin ya robbal alamin, hatur nuhun pidoana ka sadayana nya. Hatur nuhun pisan ka sadayana parantos sumbang doanya. Oge urang silih doakeun mugia sadayana oge tetap dipaparinan kasehatan nya. Kalancaran rezeki oge digambilkeun sagala urusanana. Amin ya robbal alamin. Sakitu heula panginten anu tiasa kapihatur akina mit mungkur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios jaga hanca.